Neng, ada bantuan atuh. Minta dong, guys, ya, Ma. Dadah. Hola, atuh kena hola. Ayo, teh, kotak lain sini. Bonteng loba buahnya. Sebab bonteng na loba menilila kio balik nage. Aduh lamun bonteng na loba mangke teh bisa kajual na loba deun duit na. Bisa seker nambahan baju beduk. Makanya iya can ka beli hand body atau meni busik itu di kitu-kitu ge ah. Ngerakun pisan lalaki pan. Amun awewe busik teh ah. Dari kotok itu si gana. Duh gak dipel. Gus bisa puan masih kene ayah itu teh kotok. Tadi kaliwatan abong-abong teboga duit. Tibang mincak teh kotok ya tegepeng-gepeng acan. Kitunya ari hawa teboga duit mah. Teh kotok dia meni tegepeng katincak. Bener recek baturnya. Duit teh mawa energi gitu. Amun boga duit makan semangat nanaon ge. Kayak kotok ge katincak ke meni penye ari eta mah meni teu penye-penye acan. Ni lila geuni nya. Gua bonteng na loba ye nya. Geus ngadoa, geus salat duha, mudah-mudahan ya Allah ya Rabbi sing dilobakeun bonteng surina amin amin ya Allah rabbal alamin. Balik wes sesalaman teh kebiasaan. Kumaha itu hasilnya? Tuh hasilnya. Bisa ba. Kena kena. Neng, ada bantuan atuh. Minta dong, guys, ya, Ma. Sakitnya. Hayu hayu tadi dulu lah ya. Renang hela tah. Tah bengdeng nang sakit. Ini menang sautit. Ari mangkatnya menili lapisan geuning. Iya pas ka imah nang sautit sugan teh nang loba meni karak datang. Kenaun sih? Otan bonteng nak. Duh cek orang ini naon. Ulah lila teh yang memangkat kakak bonteng. Sok ayah wae nu enta. Nu panjang dulu. Orangnya tapi tinggal. Sudah ke anu ngawon domba. Padahal cicing-cicing bari nyokotan eta bonteng. Itu di kanyahoan untung nate. Keting sawarena maka mana merenang lah sakit. Bener sakit sih. Ngesider kan lah, kemana ah? Ih, kemana lah? Bang, carape. Ini saru gak capek, terus ngapel, terus naon. Ngapel di letak, tek kotak kayak kene.
Bagaimana? Subuh tadi katain sakin tegepeng-gepeng acan dah akibat teboga duit. Sarewang oga. Iya, tak percaya tuh pelan aja masih ayah kene di luar. Bola nih gedeng di didarkeun. Mengingatkan kopi dalam mah tuh. Capek lah. Kan akhirnya akur puasa, bulan puasa. Ih, kumaha sih? Poho gitu tak aduh ayah. Obatin poho. Misalnya ini mikiran awe eta tuh yang mau baju sama lama macam. Nyaho udah awewe mah wajib di eta dibalikin baju. Ayo buru idar kan ya ayo. Oke kadang latihnya nggak soal lah ya. Ada kemana di helak ya tuh kadang nggak sampai karena nih hal ini nak apa lah sih plastik kan ya. Waktu lari latih mandi nata ulah segala luluran lulur orang seetik deui eta encang ga beuli deui. Kaning teboga duit. Lain urang memakai nasi itu. Mana milo sok limil luluran. Dijual berapa sih ya? Ya di kilo, sakilo, na 5.000 lain di batur sama harga di batur harga pasaran. Di kilo, kilo mana nanya? Dikira-kira we di kilo-kilo ta? Di kilo-kilo sabaraha? Kira-kira sabaraha beratnya? Nase 10.000an nih hiji lah. Dihitung per bijinya terserah sih, so pantes aku mah awelan penting jadi duitnya. Ah, ah. Eh, senangnya ya rekam itu lah. Sudah mandi lah tuh ya. Ayo teh kota kain sih yang nggak dipel teh ayah kene wae. Coba oli apa tai kotak itu? Iya, geningan tai kotak. Rumah aduh bau pisan, hanya kali dicolek. Ah, peperkeun ah. Umbah-umbah ah. Neng. Neng. Keluarlah ka dia. Terus iwe dua nya orang idar kan? Iya, dong. Nah, kalau tikir tuh idar kan? Bisa masuk plastik lah ya, atau masuk apa? Iya, nggak otik. Jadi sama ngabatin loba. Aja lah. Itu jual kertas, sudah. Juga harus sugan ke warung, ayah nomina. Ke warung ya, bener lah di warung ya. Gue mau hawela menjadi duitnya. Ah, iya. Udah angkat ke warung ya. Angkat lah ke warung ya, minta bonteng. Terus kok ngalamin wae. Semangat buka duit deh lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bu.
catatan mah kita pas nunggak 2 bulan gitu kan. Tos 2 bulan cina ya. Iya doang geningan anu teu meunang eta teh subsidi. Gening batur mah anu 800 KWH gening batur meunang nu PNS ge. Ari urang teu meunang kunaon nya bisa kitu? Oh, teu apal tah. Mungkin tadina sugan, tadina jadi honorer kene gitu ngahonor kene pas naik ka jadi PNS teh teu rubah status sugan gitu. Oh, mantap jadi ka datana teh nu teu mampu keneh gitu. Ieu teu meunang kieu kumaha nya? Kumaha tuh? Becakeun atuh kumaha ge? Ieu aya 2 bulan duitna kumaha ge? Pak. Oh ieu geus dititahna lagi anu ae ye lah. Masih ya. Teu digaji-gaji ye ge ujung beli baju bedug teboga THR ya kena layar kieu dah. Bapak mangkir ge pasti digaji talangan heula atuh Pak. Anu ieu ya Pak. Rater kitu mah lah. Bisi di non aktif ke? Rater. Mangga atuh Bu nya ngareuh nya. Ke dapur, ke dapur ya aya sesuatu, ke dapur. Ih tungguan heula tuh dia langsung ke dapur. Kan sih iya ya. Ima seger buka puasa we. Wayan apa ngalangakeun heula nya. Bisi ieu di listrik. Mun masih rek dangdan ge ca remote meureun. Dika tampi atuh ya nya. Tapi eta mah anger tunggakan tah nya. Teu bisa rubah eta mah da 2 bulan tah. Ima beda deui meureun ima jeung buka puasa we meureun beda. Hitung-hitung silaturahmi gitu. Wala mah pahala gede meureun buka kanu. Mereka nu puasa mah. Heeh, aya penjara ringki ieu di ieu. Atuh nya. Hayu. Hayu. Tadi listrik malah mere bonteng surit. Nyogok apa kumaha ieu? Sorry, PLN tidak bisa dicogok. Hanya tapi hari di pasihan mah ditampil ya. Duh, iya yang temenan duit, yang lagi itu lah. Waalaikumsalam, aduh ceringan ayah. Oh iya can, mayan-mayan ini 2 bulan. Iya jadi asuh barang nanti ulah di luar. Akun. Iya teh, perlu dijelaskan nak. Ini panci ya. Oh iya kumah, ke kubos iya orang. Ya melan. Kubu Eta tuh boga duit. Tadi GPLN datang lagi. Kumah tak jaminan naonnya. Kira-kira ulah rugi ibi. Hanya naon eta anu boga aya ge HP ieu betan nya jaminanna HP engke bulan hareup duit aya engke HP dipasihkeun teh Neng heuh atuh ya hari kitu mah hari amun aya nu nelpon ulah diangkat nya teu moal kan cabut ieu kartuna cabut ieu si aya nu nelpon mah tah ke bulan hareup pokona mah kudu aya 250 kan sebulan 250 kali 2 bulan deui 500. Ieu teh jaminanna na ieu Neng nya. Heeh atuh. Kumaha nya teu boga duit hampura we nya bi nya. Oh, di hampura. Kayak dia teu bisa nalangan ka bos. Jadi omelan. Bola ieu jaminanna tah. Tadi ge bonteng puguh teu eta teu ngahasilkeun bontengan cuma. Ai salaki teu usaha. Kugu kerjaan lockdown kan tuh bisa kemana-mana. Ngapain teh atuh?
Bang Aji ge. Bohong heureuy. Heureuy Neng, ibu mah heureuy. Neng, Neng, makanya. Iya tah jaminanna tah ulang teh tah. Heeh, ge ditebus gitu. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di BLN, Bi. Iya, iya, Teh. Alo, diinjem ku Ibi, dah panas. Alo, anu make motor Pino biru lah, ya? Oh, itu mah. Oh, ini PLN? PLN lah, sih? Kapung, murunan. Ngaku-ngaku doang apa? Oh, aduh. Tadi orang merek Bonteng Suri, baru nama. Sudah di PLN. Eh, ngaku-ngaku PLN. Ibi mah lain bohong, tukang tak lagi kredit. Dapan nyandak lagi ke Ibi, ya maaf pak. Ada nyak, mau temen ke dia deh. Pura-pura weh, ulah bebeja Ibi. Terus Ibi omelan kek, mau injem ya rompi nak. Ayo, injem. Eh Neng, mangga Neng. Ya kan jual bonteng. Sesok. Kajian 20.000 lah. Oh iya ya 15. Lah enggak usah aja lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumaha? Tabu baraha? 15.000 satunya. Moal mah meureun sokor meser baju beduk teh. 15.000 mah kana naon kutang ge 25.000 anu alus mah. Heureun dikutang lah kumaha atuh da? Eta ge nawarkeun 20 ditawar 15. Tadi mekaning ayan lagi dua orang. Anu hiji tukang kredit panci, anu hiji sigana PLN gadungan meureunan. PLN gadungan mah. Cenah wae dulurna tukang panci keneh. Tah terus teh HP teh dijadikeun jaminan ka tukang panci. Atuh, ari maneh. Eta kan HP urang hiji-hijina. Ya kumaha sih, dah itu minta dilunasan wae tibang boga HP dulu. Engga sih, HP diberikan. Memang kalau di gadekun wae, kurang kumasih ya tarik komunikasi sejumlah baturan. Jadi perusahaan iya atuh. Tunggu sih, emang lagi ada kudu pake HP neangan channel gawenya. Beres pisan lo. Makasih. Enggak saja lah. Enggak sih, menang sakit tuh, enggak sih ya. Enggak gara tutup wae lah. Gara rusing lah, gara-gara bonteng malo. Aku coba mau bonteng na loba mahnya. Udah loba deh duitnya. Guys ah, ayo orang nyian. Iya ya, segar buka puasa, takjil ayo. Ayo nih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hai. Lagi beginian, ayo. Asup mana, Bi? Ayo, calik, calik. Calik, Bi. Ibi, kumaha kabarna?
Alhamdulillah sehat. Menikah laksana. Alhamdulillah ngan iya kantong teh sehat. Saru we ibige. Kadieu jauh-jauh ti pedes. Kadieu jeung saha geuningan sorangan wae? Jeung ojek tuh di ditu nungguan. Oh, ojek. Ojek. Ojek kan teu sina kadieu geuningan. Lah, ngalami iya ibi masa kedap we. Iya, repot-repot bi. Mana dia berat kieu? Cuma tingali we. Cuma tingali ya. Gening tulang malu lu nya. Naon ieu tulang malu sih bi gening? Nya ngaranna ge sok tulang, nya eta meureun dagingna mah seep di jalan. Bisa bae. Maklumlah peceklik teu kepeser daging. Nuhun ya Binya. Terus repot-repot ya. Sami-sami dingin ya. Kumaha tuh tegaduna naon? Kumaha kabar di Lembur? Anu orang Lembur sarehat? Alhamdulillah sarehat. Alhamdulillah atunya Binya. Ayu Mila, ibi mah moal lami nya. Ih sakedeung amat Bi. Iya, nu di bumi bilih ngatosan wae. Naon sih? Iya nya, ibi mau nyuhunkeun di hapunten we sakulawargi. Bili lebaran ibi teu ka dieu. Hapunten nya Mila. Heeh, abi ge nya Bi nya. Ayo Mila, moal lami nya. Kedap Bi, kedap. Salik haram Bi arek nyandak ieu ya. Seger iya hapunten ya. Kedap ya. Aya kene bonteng kamari na. Biis bakal buka puasa anggin ya. Meni segala wae hatur nuhun ya Mila. Hati-hati Bi ya. Ayo mangga Mila. Ayo. Oh Bi. Iya rantang nak. Kelahnya diantarkan amun amang kaditu nya. Nuhun. Iya serantang mah. Antarkan wae ku Mila. Sekalian piknik ke laut, sugan te PSBB. Kami kru film pendek Udah Kideung mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah. Mohon maaf lahir dan